baraya dulur sobat sadaya ngobrol di dina wayah kieu. Pokona wilujeng wayah kieu ngobrol sareng tetep di sebelah kenca direncangan ku ya direncangan kupun lauk tilu laukna tilu kunaon tilu sabab tilu teh nyaeta tri lamun dua mah tu tilu lauk ngarencangan anu pasti urang ngobrolkeun anu rame atawa ngobrolkeun anu kerame nurek diobrolkeun dina poe ayeuna pasti pada apa ieu nya aya salah sahiji syair lagu syair lagu kieu laguna lincah rengkenek igelna halimpu ku galindengna arinu jadi cirina tara resot kacamata. Pasti pada apa kenal lagu eta judulna coba naon teh judulna teh nyaeta Raja Calung. Raja Calung sabab di dinya nyaritakeun sosok Raja Calung yang fenomenal. Saha Raja Calung yang fenomenal? Kang Darso. Jadi lagu ieu teh sebetulna mah Cekuing ieu nya Cekuing. Sabab obrolan anu dibahas teh ieu teh Cekuing gitu. Beda deui jeung Cek Pencipta kan. Cek Pencipta nama kieu ieu lagu teh Cekuing mah beda deui. Jadi KB pada boga kamandang, boga pendapat karena ieu lagu. Komo nitenan tina rumpakana. Cekuing mah nya eta kan kieu non pangna dibere judul lagu Raja Calung. Sabab di dinyana nyaritakeun ngeunaan anu pernah ngabumingkeun, anu non mengangkat nama Calung. Nyata Kang Darso, Kang Haji Darso anu mempopulerkan Calung. Jadi rame wah kemana-mana wah geus kayu lah nya. Ku Kang Darso teh jadi lain Kang Darso nyieun Calung tapi nu mempopulerkan Calung. Tapi kan banyak diterima ku masyarakat geus pada apal gitunya yen lagu penyanyi Calung teh lamun nanyakeun siapa penyanyi Calung ya di Jawa Barat Darso geus pada apal deui ti mimiti budak detik nepikeun ka nini aki-aki oge apal ka almarhum Kang Haji Darso. Tadi dia dibere judul lagu Raja Calung teh karena eta karena nyaritakeun sosok anu ngangkat sosok anu populerkeun ieu Calung eta Kang Darso. Kunaon atuh teu dibere judul ya ku pencipta teh? Judulna teh geus Darso. Di sini ada alasan-alasan tersendiri, aya jawaban-jawabanna tina ternyata pangna teu dibere judul lagu Darso teh Cekuing nya kan lain Cek Pencipta. Karena Uing lain pencipta ieu lagu. Cekuing teh kieu. Kunaon dibere judul Raja Calung. Jadi ku ayana dibere judul Raja Calung ieu aya hikmahna. Aya nilai plus, aya angka luar biasa. Pan pas pisan rumpaka mimitina. Pas pisan lincah Kang Haji Darso lincah lamun keur nyanyi teu boleh ngarengkenek halimpu sorana. Ieu pas pisan jeung cirina teh tara lesot kacamata nepikeun ka jadi ieu pada narurutan ku generasi-generasi anu resep ka Kang Darso. Jadi gayana teh tiluhur nepikeun ka handap tiluhur tina buuk nepikeun kana sepatu pada nurutan. Ieu karena ku mika cinta mika resep di kacamata lain naon disebutna teh teu make kacamata mah lain pecinta Kang Darso. Coba kurang di Bandungan nya. Penerus Kang Darso rata-rata pakai kacamata karena sosok Kang Darso ciri khasnya tak pakai kacamata tutung kacamata hidung nya Cekuing oge kitu ieu mah decek ieu punten ieu mah Cekuing nya. Ieu lagu teh diciptakeun ku balad abdi nu namina teh Den Tulang nyiptakeun ieu lagu
laguna teh sanya nama cek uingnya ditujukan ke Kang Darso karena mengenai Kang Darso didinya. Terus dari tina ieu lagu bisa ngangkat ngaran pencipta ya, ujung sekaligus ngangkat ngaran penyanyi jadi populer, jadi kasohor ya nya. Keluar lagu Raja Calung diciptakeun ku Den Tulang, terus dinyanyikan mimitiku Iing Kurnia. Ku Iing Kurnia aya keuntungan tina judul eta lagu Raja Calung. Den Tulang dengan Raja Calungna kangkat namanya, ngarannya jadi lebih populer deui. Tadi geus populer, lebih populer deui dengan hasil karya eta lagu Raja Calung. Jadi lebih tenang, lebih kasual, lebih loba nu hayang lagu ciptaan Den Tulang. Terus ka penyanyina ya Iing Kurnia dengan eta lagu Raja Calung, Iing Kurnia kangkat jadi kasuhor. Malahan Iing Kurnia jadi boga julukan ya, si Raja Calung. Nah, si Raja Calung, soalnya si Raja Calung eta Iing Kurnia, si Raja Calung boga julukan tina judul eta lagu. Tina judul Raja Calung kenapa ka penyanyina dipopulerkeun ku Iing Kurnia jantan kasohor. Tenar dua ta pencipta jeung penyanyina kaangkat kapopulerkeun ku eta lagu. Jadi lamun lagu geus loba dinyanyikeun di panggung, loba dinyanyikeun ku batur kan eta rame. Malahan anu kekerek ngadenge lagu terus mana teh hariringan berarti eta lagu teh alus kitunya. Raja Calung hasil karya Den Tulang dipopulerkeun ku Iing Kurnia. Nah, ini sanu teu apal ka Iing Kurnia nu jadi boga julukan si Raja Calung. Padahal lagu ieu teh nya, lagu ieu teh lagu Raja Calung teh nyaritakeun ngeunaan Kang Darso, sosok anu dibere ngaran si Raja Calung. Tah judul Raja Calung teh keur Kang Darso. Kang Darso teh disebut si Raja Calung. Tak ayeuna nu mempopulerkan eta lagu Raja Calung boga julukan we di tina eta laguna apanya Iing si Raja Calung. Tuh. Jadi sababaraha urang nu kaangkat ku ieu lagu pencipta penyanyi berarti ieu lagu populer. Lagu ceuk uing ieu alus nya. Ya, kada ya. Soalna pada buka pendapat. Sekali deui lamun ceuk penyanyina cek Iing Kurnia ieu lagu Raja Calung teh cek saya mah kieu. Tah, komodi cek pencipta ieu Raja Calung teh sabenerna nu aslina mah kieu kahayang hate saya teh kieu. Tah, beda deui kan nya. Ayeuna uing berpendapat seperti itu, pasti engke oge salianti uing karena di dieu urang ngobrolkeun cek uing. Nya cek uing mah pan kieu nya. Lagu Raja Calung teh nu pasti nama alus eta lagu semangat terus buat kanggo penciptana. Den Tulang malahan ayeuna ngaborobot ngaburusut nu menta dipanggieunkeun lagu ku Den Tulang dengan hasil karya Raja Calung anu melejit, anu booming, nu diterima ku masyarakat. Terus deui Iing Kurnia sanu teu apal ayeuna salah satu urang penyanyi pop Sunda anu keur naik daun, anu diterima ku masyarakat, anu rame, anu populer. Iing Kurnia tadi disebut si Raja Calung ya. Iing Kurnia si Raja Calung. Cara maungan nangis rempeg, cara maungan loba nu ngonang, loba nu hayangkeun. Sabab deui kan sorana alus, ditunjang pisan. Lagu alus, terus aransemenna oge alus, penyanyina sorana ngeunaheun, kaopatna milikna hade. Populer lah eta lagu Raja Calung. Ya, tang protes ieu mah dicek uing atuh. Sok lah nu rek ngabahas ngeunaan Raja Calung, numutkeun kamandang-kamandang nu sejen, tangtuna beda-beda. Nah teu diajak ngobrol. Ngobrol wae sorangan. Ya, nu pastina keur seniman-seniwati nu aya di Jawa Barat, seniman-seniwati Sunda terus berkarya sabab sakanyaho uing Iing Kurnia oge berkarya nate lain ngan ukur tina Raja Calung. Samemeh Raja Calung berkarya tapi milikna encan keuna nya, keunana milikna dina Raja Calung. Uing oge pas paham Den Tulang berkarya samemeh Raja Calung
pasti aya karya-karya nu sejena. Tapi keunana dina lagu Raja Calung mengangkat nama polio. Saya pencipta lagu eta cenah Den Tulang mana? Si Raja Calung. Den Tulang jadi si Raja Calung, Iing Kurnia jadi si Raja Calung. Ulah sote jadi si Raja Singa. Sieun ingatan deui kan Oka Baraya dulur sohib terus deui temen sadaya tong hilap tong lali ulah hilap di subscribe YouTube-na Ceidar channel nya sekali di YouTube-na Ceidar channel. Nah terus di subscribe teh nonton lalajoan di like komen terus subscribe bagikeun di share ya kababaturan ka saha lah reka tukang lotek reka tukang baso nu penting nama dibagikeun. Semangat terus seniman senimati Bandung Jawa Barat, seniman senimati Sunda, hasil karyana masih kena ditunggu ku masyarakat. Jeung deui sakali deui Raja Calung ceuk uing mah kitu. Sukses Den Tulang Iing Kurnia. Lagu naon deui nu bakal diobrolkeun? Pokona mah terus lalajoan YouTube-na Ceidar channel. Mun ayeuna ngabahas Raja Calung, isukan nu dibahas naon deui. Pokona di ieu bisa lah di dinya di komen kritik ngobrolkeun lagu ieu jeung lagu saha nu hayang diobrolkeun sok dina kolom komentar di dinya. Kan ieu lagu saya yang diobrolkeun ya gitu. Boleh, siap. Sekali deui Raja Calung top Den Tulang semangat Iing Kurnia. Oke.